Ah, meuni sok mesra da eueuh deungeun kejo mah manyun. Sia mah keur orokna minang dipoe. Jadi hirupna teh panasan goblok. Eh, aya nu baperan. Eh, aya nu baperan. Aya nu baperan. Aya nu baperan. Urek nanya. Nanya naon? Buah, buah naon anu tara murag? Buah nu tara murag mah nya. Buah kelapa. Salah, Le. Lah buah naonnya? Buah mangga. Salah. Buah kalapa salah. Buah mangga salah. Ari geus buah naon atuh pi nu tara murag teh? Buah dada aing, Le, tara murag. Anjing. Nah, oh, goblok eta mah. Naon nu dicukur moy? Baok. Anak wak aok ai omong teh. Pak aok teu maneh? Teu. Bulu kumut goblok. Ya Allah. Nit, lamun urang jadi salaki maneh naon syaratna? Hanyut ke Cigedan gitu. Goblok kawin jeung kuda. Cik atuh pi bobogaan salila di dieu, diuk na kursi. Urang teh pangniuhkeun kopi susu sia teh atuh. Oh, mana teh yang kopi susu? Kela atuh nya. Eh, kela pi. Tapi pi kopina kanu gelas. Susuna yang diramas ku aing. Goblok siapa yang beda bapak aing bele. Yang, ayo atuh kan itu bulan madu urang. Ati paling ka kamarnya. Cuk atuh. Ya. Buru itu salaki mana geus nungguan. Ah, udah bunda bunda bunda. Muah, si bule mah gede pisan. Wah, gede. Kumaha orang cobaan. Eta sanggup bunda ge. Aja. Gede nya bun. Gede pisan. Alus, alus. Ari motor butut dibenerkeun. Ari urang jelema bener diruksak sia mah. Bisa iraha. Baheula di kebon awi. Anjir. Ribut goblok sia. Me, mana mah ulah macem-macem ka lalaki. Naha? Kuletah aing awak mana bisa ngangkat, Me. Teu percaya. Sok cing ngajaran atuh. Eh, percayaeun, cing. Oh, Cek aing ge goblok. Me, mana puasa teu? Eh, tanya teh, Me, mana puasa teu? Lain ungut-ungutan, maneh teh puasa teh jawab. Tekan nyangsa anjing. Bahasa teuing. Bahasa teuing anjing. Bah. Bahasa teuing goblok. Aya nu komen samoy. Naon cenah awewe lalaki le? Awewe komenna teh moy. Kumaha? Cenah susu maneh geus rayud cenah. Goblok kajen we rayud-rayud ge aing mah ya kenyota daripada sia Surabaya. Naon Surabaya teh? Susu rata loba gaya goblok. Goblok. Anjing. Le, mana puasa tuh? Puasa tuh? Ngomong lain ungut-ungutan wae. Puasa? Mana puasa pas subuh. Itu subuh. Le, Naon? Ulah loba teuing ngarokok sia. Emang kunaon kitu? Salaki aing oge gering, kamari teh dirongsen ke rumah sakit. Dina jerona teh aya asbak ujung puntung. Nah jero naon cangcut. Jero botong. Eta teh naon sih? Ieu teh ngaranna teh padudan paragi ngarokok. Terus dijieunna tina naon? Ieu teh tina gading gajah sia teh tuh. Bau ieu mah halus seungitna ge resok. Oh, gading-gading sia. Pak, Pak, Pak. Yang jajan, Pak. Naon eh sia, mana teh ceprok? Jajan naon ceprok ieu? Ih, mah beda jajan ge, Pak. Oh, jajan naon? Jajan ugang. Waduh, kecing bapak putihnya. Oh iya. Goblok. Cangcut kutang cangcut kutang cangcut kutang cangcut kutang cangcut kutang cangcut. Mang, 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 tadi mang. Mang. Alhamdulillah ngararisan ye. Kumaha ce bade cangcut bade kutang ce? Sabaraha ieu teh? Ieu teh 50 ribuan ce. Atuh maha teuing 30 we. Ah, teu tiasa atuh ce, nu atos-atos we ce. 50 ribu teh ce sareng masang ce. Bade. Wah, edan atuh. Bade moal. Wah, ah, itu dipasang. Eh, sarangcut, cangcut. Naon nu dicukur moy? Baok. Anak wak aok ai omong teh. Apa aok teu maneh? Teu. Bulu kumut goblok. Ya Allah. Nit, lamun urang jadi salaki maneh naon syaratna? Anyut teh gedean gitu. Goblok kawin jeung kuda. Mi, kata-kata heula jang jalmi jang lalaki nu teu payun. Sakirana ngadon ngabeuratan hirup bering teu we eta teh. Naon? Anyut. Goblok kejam anjing.